Bismillahirrahmanirrahim Masih kena nyaritakan Fardu wudu Bahkan ayana Kekara rek asup karena Permasalahan <tuh> Bahwa Aryanu wajibkan wudu Nyaita hadath Sarta rek solat Atau sabang sana Furudul wudu isi Ari parduna wudu eta ayagen nomor kahijina al awalu aniatu kahijina teniat sekumaha dawuhan rasulullah shallallahu alaihi wasallam ayat gening dina hadis arba'in hadis anu panggalana Innamal a'malu bin niyati Wa innama likul limri'in manawa Bahwa saya setuna sahna sakabeh amal Teta kuniat sastu na pikabeh sa jalma <clears throat> naon anu diatan wa ku maneh na jadi kuma niat na wawain nama likullimriin manawak ya hadis diriway yain kui membuhari hadis teh panjangnyangandahsa gitu wala gitu kaditu nama pamangkana hijratuhu ilallah wa rasuli hijratuhu ilallah wa rasuli wa mangkana hijratuhu li dunia yusibuha awim ra'atin yan kihuha fa hijratuhu ila mahajaro ilai <tuh> <tuh> oh, tos kumaha kitu carana niat ari carana niat lamun wudu na cager cager teh kumaha langgeng hadasnya eta teh aya tilu nomor kahiji niat ngilangkeun hadas nawa itu rof al hadasi lillahi ta'ala nomor kedua niat ngamenangkeun salat atau waliana Seperti kenawa itu istibahata fardhi sholati merkati lu niat wudhu atau niat pardu wudhu nawa itu fardol wudhu ilillahi taala abdi niat wudhu pardu karena Allah ta'ala taeta lamun temah cager alias senttu langgeng hadas kuma lamun langgeng hadas tarijjal ma nu langgeng hadasmah eta, seperti ke ngegeti atau boson atau beser etama cukup maneh na niat ngamenakken salat atau niat wudhu nawa itu fardul wudhu nawa itu fardol whu cukup niat trop al-hadad sabab naon sababkuki na hadas na hente jadi legit eta dina masalah niat al awalu an niatu. Salajengna nomor kedua nanya eta asani goslul ya eh naon goslul wajhi gitunya. nomor kedua nanya eta ngumbah rarai ngumbah banget dawahan Allah Bismillahirrahmanirrahim Iha kumtum ila salat tipag siluwujuhakum dimana mareh-erek migawe salat Maka pe kumbah hela bangett marehkabB suruh al-maiddah ayat kenep jeng wajib ngmbah sebagiantina sirah dua celi andapun gado lalakkan ci jeng banget supaya yakinwalalattrana gitunya sakkuma Jokoidah mala yatim mul wajibu illabihi pa wajibun perkara anunte sampur naanu wajib iwalku eta perkara maka eta perkara teh jadi milu wajib ngmbah banget Gitu, tapi mual sampurna la monte jeng celik na gitu contoh nama kan ngmah ceki jadi wajib millunya contoh etama Nyakiitu De wajib ngubahh kabeh buuk anu jadi dina banget maksud nama ngmbah sakabeh buluk bubuluan anu jadi eteta bulu te dina banget seperti kan mana sepertikan bulu panon bulu hais. kumis janggot godde jeng anu sejen sejenaeta nomor K2 salah jengnah nomorkatilu asalihu gosluul yadai cekap pelanya wallu alam bisawabu